Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra-mitra sadayana haturan penak deui sareng kangarit dina acara dongeng Sunda. Dongeng Sunda anu nyanak judul Anak Yatim Piatu seri ke-23. Mudah-mudahan mitra-mitra dangat ayeuna nuju mancoknya nuju siap-siap urang ngalajengkeun carios anu kamari. Dina seri ke-22 nyaeta nuju nyarioskeun Ki Gendeng anu bade ditulungan ku guruna. Udah kayaknya mitra-mitra supados teu nyangkolong ting kana waktu semangat ieu acara dongeng Sunda urang kawitan bae. Dar Kulaon mana teh Gendeng kitu cek Basura. Aduh Allah, aduh gering darung jeung hiji budak leutik anu ngaranna teh Si Darma. Tangtuna eta budak muridna Si Wahdi, sabab da mungkin lah amun teu dididik dari hatiku ngaranna Si Wahdi mah eta budak bisa jago kitu cek Ki Gendeng. atuh Basura mending ngahuleng. Sabab Basura geus apaleun pisan apal ka Ki Wahdi. Malahan mah manehna baheula kungsi bantrok kungsi tarung jeung Aki Wahdi. Ngan harita teh teu dituluykeun dina tarungna. Ku sabab harita Basura kudu ninggalkeun tarungna. Aya anu leuwih penting anu kudu dibereskeun. Ngan harita Basura janji hiji mangsa patelak darung jeung Aki Wahdi bakal dituluykeun deui. Ngan ari Basura mah teu nurunkeun elmu sagemblengna ka Ki Gendeng. Pasti lamun Ki Gendeng bakal bobor karahayuan ku ngaranna Jang Darma nyaeta muridna Aki Wahdi. Jek pamikir Basura pasti cenah eta muridna si Aki Wahdi geus narima pangarti anu sampurna. Pan beda jeung Aki Wahdi. Aki Wahdi mah beda ka Jang Darma. Ari Aki Wahdi mah elmuna geus diturunkeun kabeh eueuh anu disesakeun. Ari Aki Wahdi mah geus percaya ka Jang Darma. Jeung da memang Aki Wahdi oge dina nurunkeun elmu teu gagabah teu asal. Atau lamun kitu marek niat geus we ti baheula neangan jalma nurunkeun ilmu da loba nu hayang guguru teh. Tapi keur Aki Wahdi embungeun. Pok Basura nyarita. Wah, atuh si laing bantrok jeung karana murid Si Wahdi mah si laing teh jauh bakal pimenangan oi. Aing tanding si laing apa atuh
bondeng ngalawan kanu. Sahari si Wahdi hiji jago kolot dewek ngaku yen si Wahdi mah euy can ngarasa ragrag. Ieu masa kainget dewek sapanjang dewek makalangan dina persilatan yang lain dewek wae geneng euy. Oba anu satoto jeung dewek, anu saumur jeung dewek, anu saumur jeung si Wahdi. Tapi bang rakesa dewek mah teu can ngadenge we. Amun si Wahdi ragrag ku musuh. Untung euy. Untung musuh si laing teu ngagunakeun ajian rentak bumi. Amun musuh si laing ngagunakeun ajian nyaeta ajian rentak bumi, wah rewek mah teuing kumaha. Sigana si laing geus moal kapuluk gendeng euy. Sabab dewek mah teu ngingem panon, teu ngingem coli. Sobat dewek ya harita paragat nyawana ku si Wahdi ku jurus jeung ajian rentak bumi. Makana si laing kudu hati-hati. Dewek mah tara sebelah ka si laing teh kitu genong. Jadi lamun rek tarung ulah asal wani sia teh atuh. Sia teh kudu deuleulah da musuh urang teh sarapan saluran adak sia kudu apal sajarah. Saha-saha anu jadi jago baheula di tanah Sunda du apal sia teh atuh. Lamun reho mah aya ngajawara. Sia mah karek goblok ilmu sakecret ge. Pas purutang keret teng-teng. Kitu cek Basura. Basura nu antuk nama keheulin keseleun kaki gendeng. Jadi Ki Gendeng mah mitra-mitra hiji nganggap sepele ka musuh teh teu maca. Ari mere Basura mah Ki Wahdi jeung nu sajena sok maca heula. Ari teu kapaksa-paksa teuing mah tara nepikeun ka nying hareup. Ari mere Ki Gendeng mah asal gapruk we akibatna kitu. Ungaos, aduh. Ungaos. Lepat ungaos. Da lain aku nafsu jeung emosi. Sobat paragat sahaja bah anu rek ngeunah ningali babaturan sobat ti baheula sirana ditancapkeun dina awi itu bah kitu cek Ki Gendeng. Logas bakal ini masalah. Dia mah keur piontongan si laing. Ajong ari ngaran jawara mah kudu bisa tenang dina tarung justru. Mun urang teu bisa berung hawa nafsu akibatna macreg. Ayo nama orang mulang. Mulang ayo katon dewek. Bontong katon si laing. Kitu. Cek. Abah Sura nyeeta maksudna ngajakan Ki Gendeng. Rencana Abah Sura nyeeta rek ngubaran Ki Gendeng. Tapi teu kuat bah. Awak nyeri, satulang sandi asa risek. Tur leles bah. Adi ge maksakeun bah. Da lamun cicing di ditu
nyaitakeun si Wadi lain naon kuring teh sieun diroga hala sieun ditandasa ya kuring teh maksakeun we init da geus kumaha deui kitu cek Ki Gendeng. Bari kituna teh semu muringis. ulah bodong loba ngomong si lain teh kon udawek rek di panggung rogawak segede keo atuh Kitu cek Basura. Bari kituna teh awak Ki Gendeng terus dipanggul meni sagirewel. Anu saterusna jeleng cerelat cerelat. Awak Basura luluncatan turut jojorelatan. Bari mawa awak nyaeta Ki Gendeng bari dina kaayaan poek. Lamun lain kena ka hiji jawara modet tingkat Basura bari manggul awak anu sakitu jangkung badangna. Kana wanci subuh Basura geus nepi ka imahna. Anu saterusna Ki Gendeng terus diubaran. Sangeusna diubaran dadak sakala Ki Gendeng diubaran teh ku ajian jeung dibere racikan obat anu langsung dijieun ku Basura. Awak Ki Gendeng ayeuna mah jadi rada genah. Ayeuna mah sirahna teu lieur teuing model tadi pan tadi mah wah lungleng ranyai jeung leuleus lain di kieuna. Ayeuna awakna ngadak-ngadak ngarasa hampang. Pok Ki Gendeng nyarita, aduh nuhun pisan bah nuhun kuring geus ayeuna mah geus jag-jag deui jeung wah kuring wah keukeuh hayang males pati ka si Wahdi pangpana mah bah sobat kuring geus paragat jawana. Aduh ningali eta sirahna bah aduh kuring mah deung-deuleun eta kutolongesna nepikeun ka diteuneun dina luhur tangkal awi kuasa kabina-bina teuing biadab leuwih ti sato. Kitu cek Ki Gendeng. Bisa we kabatun mah ngomong biadab leuwih ti sato. Padahal mah justru kalakuan manehna anu biadab. Teu kaop ningali batur salah awak polotot. Leheung lamun ku awak polotot pan ieu mah dampaleungeun jeung pereup ngilu ngomong. Hei Gendeng lain disebut telenges oi dari kitu mah tapi kelemahan ajian rawe rontek mah carana dielehkeun nana nyaeta kudu kitu carana teh dalamun teuing kana taneuh Basira jeung awakna anteng tangtuna ge bakal nyamung deui. Padawe kok geus ngawawadianan ka si jurang. Yen kudu hati-hati dina ngagunakeun ajian rawe rontek. Sabab kena kajaga kolot bah. Boleh kasih Wahdi yang harapan ajian rawe rontek teh teu ngarasa berat. Tuh sugan berat yang harapan ajian rawe rontek moal. Sanajan maranehna kaasup dewek teu boga ajian rawe rontek. Tapi dewek boga kelemahanna ajian rawe rontek. Tak gitu Gendeng. Ame silai ngarti. Matak dewek bah. Teu hayang ngulik ajian rawe rontek.
Dewek ngulik pangapesadana laun weduk kumaha carana. Pan geus jelas seperti ajian dawe rontek kudu antal kana taneuh nya dipisahkeun mah otomatis mah bisa ngahiji. Kitu cek Basura nerangkeunana panjang lebar. Atuh kumaha bah? Lah kuring mah hayang bisa ngelekeun si Wahdi. Ku cara kumaha ge keukeuh we kuring mah. Kitu cek Ki Gendeng. Manehna keukeuh hayang bisa malespati ka Aki Wahdi. Ya si laing. Kudu daek ngasakeun jurus jeung ajian anu teu dewek. Daya mah kana latihan teh mumu ngarasakeun geus pinter geus bisa. Jong ke ku dewek bakal ditamah bakal dibere jurus anu anyar euy. Dewek ke lain nganu harti koret. Tah dewek boka si laing boka sawae. Temikeun ilmu sapinuna. Sabab ari ngaran guru ka murid mah nanaon ge diatur teu janji. Kitu cek Basura. Aduh, naon pisan Abah? Naon? Upami kitu mah Abah seja nurungkeun di ilmu ka kuring. Kitu cek Ki Gendeng. Mani atoheun pisan. Bunga hian manehna rek ditamah di ilmu jeung jurus. Isukna Ki Gendeng terus ngasakeun jurus jeung ilmuna. Terus dilatih deui diasah deui. Malahan mangeningan ari hareupeun Basura mah dina gerakan jeung dina jurusna ge kapanggih loba salahna. Malahan mah langsung ditambahan jurus anyar ku Basura. Jeung sakalian cenah samemeh. Kaitu ka dieu sakalian asakeun kudu nepikeun ka asak eta jurus jeung ilmu. Lamun can ngarasa asak jeung cukup, tong hayang wani-wani ngalawan ngaranna si Wahdi. Kecuali lamun si laing cenah hayang mati konyol, hayang para kecewa model si Jurang. Atuh dikitukeun mah Ki Gendeng reuasun. Oh, wawa kaki. Ya memang ari kuring ilmu masih kene atah mah percuma. Ngalawan deui gila moal pimenangeun. Ieu mah rencana. Jadi si mangsa keukeuh kuring mah yang bisa malespati. Kitu cek Ki Gendeng deui. Mitra-mitra sadayana cak Ki Gendeng jeung Basura urang tunda heula. Urang teudeun dihandelem sieum, urang tunda dihanjong suang padagi nyekot tinggalkeun nya ke mangsa datang urang samper deui. Ayeuna urang malikan deui di mahna Aki Batu harita. Aki Batu, Mang Urik jeung Mang Kohok geus siap-siap nyeta rek ngirim teluh ka Jang Darma. Mang Urik geus gilig dina atina. Tujuanna geus kuat. Rek dicara diteluh, disantet, diwerejit. Anu penting mah cenah Ki ngaranna si Darma kojor heula. Tah engke geus beres si Darma ala ka si Wahdi. Jeung Mang Urik menta mun bisa beresan kabeh mode pagawe kalurahan. Tingaran cenah lurah, tua kampung, lebe jeung RT babad pokona mah anu biluk ka si Darma ulah disesakeun. Jiwana jeung pikiranana memang geus poek Mang Urik mah. Bener.
manehna geus kalimpuran ku nafsu bari teu sadar yen nu dilakukeun teh kabehanana ge gara-gara manehanana. Oh tak gitu. Ki kayang abdi mah ojoran we lah kumaha carana. Ulah nepikeun ka dihirupan deui. Beakeun kabeh. Da lamun kuring mah nya boga ilmu mode aki dibeakeun Kabeh kitu cek Mang Uri. Ya, teu nanaon. Hari keraki mah arek dibeakeun kabeh alus. Rek hiji alus. Anu penting pasti ku aki rek didukung. Napikeun ka hayang jang urik laksana. Jang ulah letik hate. Ulah leman. Ulah sieun. Panjang aki masih kena balotot. Cicing-cicing we. Gitu cek Aki Batu. Sarwana mitra-mitra ceng aki-aki anu pika sebeleun. Hirupna salilana sarua manehna ge hayang delaka. Harita alat-alat geus disiapkeun seperti sasajen ge sagala aya. Teu memete rujakeun kembang, kain bodas, dewegan, menyan. Malahan mah aya hayam jago anu keur dijadikeun jalan media. Jadi Aki Batu mah cara neluh ngaguna-guna teh nyaeta ngagunakeun sato deui. Beda aya nu ngagunakeun pan boneka, sambar nyawa mah kadang-kadang ku tatangkalan segala macem. Tapi si Aki Batu mah ngagunakeun teh hayam langsung. Hayam jago jajangkar. Sasajen ge atuh para pisan. Ngaran rujakeun teh lain bohong kulobana. Timiti rujak cau asem, rujak kalapa kumplit, parukuyan meni badag tur barak bakuruhak. Kai ge katu kai teuas da ngahaja supaya kuat. Soalna ari Aki Batu mah cara neluhna teh langsung ngahiji jeung iblis jeung ida ajil. Kan memang can kaharti naon tujuanana si Aki Batu asa atoh asa neluh, asa atoh asa bungah dititah neluh. Pan ari jelema eureg gejleg mah ningali mangsa anu kudu ditandasa atau anu kudu dipaehan teh bungah jeung bunganga. Pok Aki Batu nyarita, ayo jang urik, jang kahak, totorkeun Aki. Orang siap-siap. Ya waktu geus lincak kana jam 12 leuwih. Cukup pisan keur ngirim guna-guna. Tangtuna ge ngaran si Darma.